Ya topi aja. Ay, China mana China? Gak ada gak sia lah. Non ini dah. Beak nih China sih, euy. Ya panas itu pakai topi ya teh. Bet. Ai non ke? Urang keur macul. Hampura euy panyokeun cai jeung topi. Non ke? Cai jeung topi budak sia teh pok dipok deui ah. Deket non ke? Deket termos topi nama ngan sakalian nyokot cai ieu beak. Siap. Beak cai dana ka mana si jangkar siri teh itu nya panas nya naon itu di nih hararese aing pun naon Ini kopina. Astagfirullahaladzim ari sia Naon ieu teh? topi Topi. naon cai kopi da teh yang ngopi aing mah jeung cai ieu teh Lah emang tadi karena di kopi jadi kagak yang ngopi. Astagfirullahaladzim aing maneh ku banget teuing nya ceuli teh topi deket termos topi Tadi tidak masih kopi itu ngomong nate. Itu kakek apa sadu budak gitu? Nya di dinya tuh di tanah ge topi pan urang itu teh di topi tuh jeung cai ieu beak cai keur nyemprot pan tadi ge. Sabudet teh itu pakai topi mah imah teh dengan cai kopi. Itu balik ting sia mah. Teu balik tuh tadi teh unga-unga can ngerasa ecreg sia mah. Ih aing terjadi serba salah itu. Kieu salah gitu salah. Serba salah tuh itu lah keur naon kitu cuma kana lebokeun wae teu ecreg. Pak itu teh di topi beureun panas ieu teh. Aing mau urusan topi mah urusan aing teh nya cai kopi, pajong cai kopi. Lain urusan aing. Pan aing teh ditajokot topi lain cokot si kopi. Persa aing teh tubut dan cai tengis lah aing mau ya mau ribut lah. Itu balik yakin si jangkar kehead ceuli teh ku saliwang banget sia mah. Tadi ge topi deket termos bari mawa cai jang ieu pan beak ieu. Kumaha? Coba buru-buru. Lain ngomong teh topi gitu. Dan si kopi. Iya, nu teh didengekeun ning ngalawan we kadunungan sia teh regepkeun mata ka dunungan di tah teh sia teh. Topi. Tadi ke topi. Sia nu budak beureunan. Ayo mah salah di ngomong tadi topi dan kopi. Hei. Ya topi aja. Ari China mana China? Gak ada gak sia lah. Non ini dah deui. Gak ada sia geus. Adim sia mah teu balik cita-cita teh. Sugan teh jeung cai na mawa teh topi we hungkul. Yakin goblok sia mah yakin. Teu ecreg sia kalukuan teh. Wanu ecreg pagawe teh yakin. Gak ada gak sia, aing capek, aing baca deui. Dipotong gaji sia ku aing badegong kadunungan mah sia. Ngalawan kadunungan teh teu balik teuing. Teu ecreg sia kudu aing keneh nyokot cai besar goblok sia mah. Pangbasa Sunda keun kasih ebit. Bet kade bet. Kadieu. Oke. Kadieu. Non itu. Aya ieu atuh penonton tuh. Pangbasa Sunda keun kasih ebit cenah kitu. Bahasa teh gak tahu. Gak tahu. Bahasa Indonesia na teh pangbasa Sunda keun. Teu nyaho. Pangbasa Sunda keun. Kan urang Indonesia. Gak tahu. Teu nyaho. Balap sia mah yakin ampun aing. Itu pan penonton teh pesen. Ara wae da jeung maneh mah euy. Jadi pusing. Pangbasa panti penonton ieu teh. Pangbasa Sunda keun kasih ebit cenah kitu. Bangsa Indonesia teh gak tahu. Teu nyaho. Aing maneh kungsi ngalaman sekolah tuh. Ngalaman sekolah mah? Tahun aku balik-balik teh mah teman geus lila lain gawe di Jakarta. Meureun apa? Puluhan tahun malah. Mah kitu mah balik-balik teuing atuh. Sok bahasa Sunda keun kumaha? Gak tahu. Teu nyaho. Ngan teu nyaho sia mah kitu bahasa teh. Bahasa Sunda keun. Heuh teu nyaho. Yo, dengkeun di situ kadangnya. Gak tahu. Teu nyaho. Rudat sia mah. Aya mana sabaraha tahun gawe di Jakarta teh? 40 tahun. Hah? 40 tahun. 40 menit apa atuh ngajawab nu ieu? Sok sekali deui mah gak tahu. Teu nyaho. Yakin rudat jeung sia mah aing mah. Goblok teuing sia mah dongo sugan. Minta apa? Gak tahu. Teu nyaho. Rudat aing mah goblok. Minta apa? Sok nangak ka dieu. Gak tahu. Teu nyaho. Yakin edan jelema teh aing.
Mana mah kok ay geus pengalaman 40 tahun di Jakarta tapi teu bisa eta ngabasa Sundakeun eta basakeun gak tahu. Teu nyaho. Sudah jeung sia mah goblok. Aduh, aing riut geus kakek teh. Atak-atak enggak tahu jawaban teh nyaho. Ih, aing. Udah sia mah belat sama ngarakeun aing ke penonton sia mah mun itu bisa ngajawab gak tahu kok geus di Jakarta. Gak tahu bahasa Sundakeun ku maneh. Itu apa-apa si aing arah ku penonton bukan mah sia goblok. Kan eta kakek jawaban enggak tahu teh nyaho. Teu apal. Beli rudet aing mah aing mah si kakek. Rudet aing mah geus lah. Mantau aing mah.